Kurang sadayana tiasa hayung di masjid Nurul Huda Cipanas ngalajengkeun pedaran Bulughul Maram anu diserat ku Imam Al-Hafidz Ibnu Hajar Al-Asqalani anu mana supados aya gambaran mangka urang ngagunakeun terjemah anu di seratku Ahasan Guru Persatuan Islam. Urang nuju ngabahas ngeunaan sifat sholat atanapi tata cara sholat anu dicontohkeun ku Rasulullah SAW nyaeta majeng kana halaman 127 atanapi kaca 127 hadis nomor 284. Terus ya, Bu? 108 ya. Buntutna aya di handap. Berarti ayeuna 284 atau 285? 284 leres. Ngeunaan urutan kaitan sareng mengangkat kedua telapak tangan. Jadi bab ieu teh ngabahas ti takbir sampai salam bab sifat salat ieu teh. Anu mana setiap hadis ngagaduhan penekanan benten-benten. Ieu nekankeun naon, ieu nekankeun naon gitu. Nuduhkeun yen tetiasa hiji hadis anu janten bahan rujukan kaum urang kedah sawara hadis bikin nyimpulkan tata cara sholat. Maka di Al-Sula terjemah hadis nomor 284 berarti katuhu berarti kencak. Maka di Abi Humaid As-Sa'idi ia berkata, saya lihat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam apabila bertakbir ia mengangkat dua tangannya berhadapan dengan dua bahunya, dan apabila ruku ia tekankan dua tangannya di dua lututnya, kemudian ia ratakan belakangnya, lantas apabila ia angkat tapak tempatnya kepalanya ia berdiri tegak hingga tiap-tiap tulang kembali kepada tempatnya, lantas apabila ia sujud, ia taruh dua tangannya dengan ujung jari dua kakinya ke kiblat. Dan apabila duduk di akhir rakaat yang kedua, ia duduk atas kakinya yang kiri dan ia dirikan yang kanan. Dan apabila duduk di rakaat yang akhir, ia kedepankan kaki kirinya dan dirikan yang lain, dan ia duduk atas pinggulnya, dikeluarkan dia oleh Bukhari. Bapak Ibu nu dimuliakeun ku Allah, hadis katampi ti Abu Humaid As-Sa'idi. Abu Humaid As-Sa'idi salah sawios sahabat Rasulullah SAW. Nami aslina Abu Humaid Abdurrahman bin Sa'ad Al-Ansori Al-Khazraji As-Sa'idi. Ya, Abu Humaid ngariwayatkeun hadis ngeunaan tata cara sholat anu sakali deui nekenkeun dina bab mengangkat kedua tangan teh iraha wae. An Abi Humaidin As-Sa'idi, ti Abu Humaid As-Sa'idi radhiyallahu anhu qala, mugi Allah maparing karidoan ka anjeunna sasangem, raaitu sim kuring ningali Rasulullah SAW, idza kabbara wa mi anjeunna takbir ja'ala yadaihi hadwa mankibaihi. Dua dampal pananganana sajajar sareng dua bahu. Bahu teh naon bahasa Sundana? Tak. Jangan kira bapak ibu punten. Jangan nur dimaksudnya tung ramo sejajar sarang bahu.
Kan hadisnya nyebatkan yadaihi hadwa mankibaihi jadi praktek. Kalau pamis saya jajal makia geti asalnya bu, nyebatnya saya jajali panangan jajal sang bahu. Nah maka di dia periyogina penjelasan di para ulama. Jadi maksudnya sejajar teh sejajar ujung jari dengan bahu. Enggak ayah hadis deh sejajar dengan bawah daun telinga boleh. Ayah deh hadis sejajar dengan pangkal telinga. Jadi tilu tempat. Tiasa Allahu Akbar sejajar sarang bahu. Tiasa sarang bawah daun telinga. Tiasa sarang pangkal telinga. Anu ulah kumaha bun ulah. Nuh ulah tilu anana Allah. Eta cuma dipapai. Jadi salah sahiji. Rasulullah tadi ulah luhur teuing, ulah handap teuing. Maka pentingna konsentrasi dina salat teh kadang lamun ngalamun punten Bu, pedieun. Itu pas takbir teh. Bayar pedieun. Allah. Iya. Allah. Aya nu hawa. Allah. Aya nu ngemot teh lani. Allah. Can kabayang cina awak na mas-mas kabayang nah, gancang kan itu teh di soleka tapi ayang jadi ya nah, ini lawanan Allah itu tas itu tas maju Allah bismillahirrahmanirrahim kiyo kiyo wadoli. Nah, rumah aku praktekna biasa we. Normal gitu. Allahu Akbar saur imam teh. Maka urang tos bar engga tuturkeun Allahu Akbar. Teu kengeng saleng. Imam ngangkat urang ngangkat engke di akhirat silahna di robah jantan kalbe teh. Teu kengeng oge beda misahkan anjeun gitu tidak boleh. Jadi kada mengikuti imam kada imam rek saheula na memang. Saul Abu Hamid As-Sa'idi ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sim kuring ningal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza kabbara wa mitakbir ja'ala yadaihi ngajanterkeun dua dampal pananganna hadwa mankibaihi sadajar sareng tak-takna. Wa idza raka'a lajeng upami Rasulullah ruku angkana yadaihi Rasulullah menggenggamkan naon bahasa Sundana menggenggamkan ngepeulkeun gitu angkana yadaihi ngepeulkeun dua dampal pananganna min rukbataihi kana dua tuurna praktekna kieu. Ruku katanya tadi sejajar sarang bahu tak Allah dijilalah Allahu Akbar pas rengse maca surat Allahu Akbar tadi angkana tadi dia etamah badai lempeng badai hente tolong dia tempat nukrah lempeng teh panangan sampean pandangan ke tempat sujud dapat kelompok yang betul kalau mah kumaha turunan kumaha cetakan gitu terbiasa ya sama dan sekedah lalu kali pun hayang di orang pondok tos di itu lagi itu mantos we itu pengkuma contoh ya sama gitu. Nah kemarin dia pak ada amal hoyong lompong tolong jangan maksa ke akhirnya disimpan di dia. Nah, ayam di dia. Etamah jadi menyalahi hadis dia. Jadi itu contoh ke Rasul. Pada tadi jelas, Sahabat Abu Sa'id As-Sa'idi. Amkana ia daigi ngelekenkan dua dampak pandangan anak ala rupa taigi taruh patul dia tukul. Ipa ngayon sholat yang pendina betis lepah. Kata
diri dia apa dina tuhur gitu. Nah eta praktek ruku. Summa hasoro dohrohu. Lajeng Rasulullah SAW ngaratakeun tongongna saratakna. Jadi pami digambarkan pami nyimpen nampu nol cenah moal murag eta mah pengandaian da normal tong mah disimpen dina tongong dina piring wae gorolong gitu nok atang teu eta mah sanes katangtosan penting mah ratakeun we satiasana. Pahida rupa arosahu nalika Nabi ngangkat mastakana tina nawan kana nawan tina ruku kana iktidal. Iya Pak. Kita dijelaskan ada pergerakan hadis imam dan juga jelaskan gerakan demi gerakan kedua telapak tangan. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Nah, ini ana jelaskeun rafa'a ra'sahu ieu mastaka diangkat. Sami Allahu liman hamidah. Betul. Ketika Nabi mengangkat kepalanya hatta ya'uda dugikeun ka balik deui. Kullu faqorin unggal tulang-tulang makanahu kana tempatna. Nah iya Pak, janten dalil kanggo urang sadayana. Ngawihkeun sadayana tulang kana tempatna. Tinggal Bu. Ai pokok asal nuli sebat tempat tulang teh kumaha? Kieu kan Pak. Ya, pokok asal sebat kieu. Salat Allah. Tinggal Bu. Ini masalahnya perbedaan pendapat semua jiwa. Allah Akbar. Nah, kita ruku Pak. Sami Allahu liman hamidah. Ayo Pak Dir. Nah, seluruh hadis ilma kembali ke tempatnya. Tak ilma hapus dan kembali ke tempatnya. Ayo Pak Dir. Ayo Pak Dir. Terus nah orang milih ke sisi untuk Pak Dir. Kulantaran tempat kembali itu yang asal yang awal iji ya iya kan asal maksudnya sih iya dah ya jami pada sholat iya pasti di iya bukan dua tempat sidang kete tempat kamu maca al-fatihah. Jadi iji jami pagi sholat sidang kete pasti maca al-fatihah. Jawab ayat dan anu tersilakap itu macam Al-Fatihah dina sholat fardu sama sholat sunnah maksudnya dina sholat mayit oke pas takbir kahiji Al-Fatihah suasana takbir kedua kajil wabakmah doa. Jadi ketika dina ruku karena itidah sami Allahu liman hamidah tadi ya duri berarti pada maksa Al-Fatihah sholat awan gerhana emang karena sholat gerhana demi Allah liman hamidah kan itu adalah gerhana oke Rabbana walakal hamd Bu emang sholat gerhana pakai itu langsung setelah imam ke bismillahirrahmanirrahim padahal kan masih di rakaat kahiji ayat 2 fatihah kan sholat gerhana kan 2 ruku terus dua itidal mewe sujud. Jadi pemilihan sholat biasa sila kete beres ruku ente dah mau maca Al-Fatihah. Fa'idha sajada sarta nalika Nabi sujud wado'a yadaihi Nabi nyimpen dua dampal pananganana goiro muptarisin dua dampal pananganana teh henteu
renggangkeun, henteu dikieukeun pas sujud teh. Wala qabidihima, oge henteu dirapatkeun. Jadi panangan nalika dina tempat sujud henteu sina nyangegang, henteu sina rapat. Kumaha tuh biasa antara dua? Renggang teuing henteu, rapat teuing henteu. Punten, kita nuju sujud. Punten apa jadi? Jadi nalika sujud pak terus itilam Allahu Akbar. Nah, nalika nuju sujud mulai bapak kanan teh henteu renggang pisan, henteu rapat pisan. Di antara kedua. Cita tadi nuju takbir sakumaha geunarna sakieu berarti nuju sujud ge sakieu. Rapat teuing itu. Nah, kita posisi panangan. Anu salajengna wastaqbala sarta nabi mayunkeun menghadapkan bi atrofi asabihi ku tung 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 ramona eta rijlaihi tung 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 ramo sampeana al kiblata ka kiblat. Sujud tadi panangan henteu renggang henteu rapat biasa. Ayeuna Abu Humaid As-Sa'idi ngagambarkeun kumaha posisi sampean. Benar Bapak Ibu. Kan upami tadinya panangan terenggang ke rapat biasa. Ayeuna sauna Rasul teh menghadapkan jari-jari kaki ke kiblat. Apa sanalika sujud teh kieu tah? Nilok. Nalika sujud posisi jari-jari teh menghadap ke kiblat. Punten Bu, upami nangtung kieu. Upami misalnya ieu apa? Henteu. Aya keneh di urang teh anu salatna nalika sujud teh kalah diangtungkeun atawa kalah diamparkeun ka pangkal. Ya, sakedah nama butilakeun. Bener, Pak. Iya, Pak. Nah, iya Bu. Jadi nilai. Jadi seolah-olah sadayana jari-jari kaki teh mengarah kiblat. Wa ida jalasa sarta nalika nabi calik firong ataini dina dua rokaat. Jadi calik dina dua rokaat teh calik tahiyat awal. Jalasa nabi calik ala rijlah ala rijlihil yusro. Nabi calik dina luhureun sampean anu kenca wa nasobal yumna sarta nabi nancepkeun sampean anu katuhu. Buntan Bapak Ibu. Kita sami antawis calik duduk antara dua sujud sareng calik tahiyat awal. Saur Abu Sa'id Rasulullah calik dina sampean kencak berarti dicalikan anu katuhu di tancapkeun. Jadi anu kencak dicalikan anu katuhu ditancapkeun. Ia disebabna duduk iktiros. Duduk iktiros teh nuka tubuh ditancapkan anu kencak ditalikan. Jadi posisi anu katubuh teh sami sareng kali nalika sujud menghadap kiblat. Engke aya duduk tawaduk, ngadep tawaduk. Kaki kiri tidak menjadi duduk. Nah, ieu duduk tawar. Eta mangkina teh jadi dengdek, nah dengdek. Kumaha ieu tidak didudukkeun.
Bahkan di ayat hadis ketika tahiyat akhir itu dari ujung tangan sampai ujung sikut ada di paha. Iya. Harap kalau kami terkonsentrasi. Jadi dalam ini dia mah mau tembak dari adik justru tepat nanti di dia. Nah maka dia oke penuntut kita itu konsentrasi ke sisi dia. Pasti rengnek. Kata Martina mau disebut sab sholat rapi itu bukan berarti harus terlalu padat. Nah apa? Mual tumanina. Contoh dina tahiyat akhir. Pas ngadeg kan sami sadayana rapi. Pas ngejeli alah ngaganjel karena imbit batur. Jadi teh sampurna duduk tahiyat akhir teh. Jadi ngagantung. Gitu. Nah, maka sampai Rasulullah upami membereskan sab salat teh. Ketika sab tahiji beres, bari ngabereskeun sab anu kadua teh Rasul teh kieu napa? Kieu teh. Artinya antara makmum dan makmum teh aya jarak. Beresan sab kadua balik deui. Ngieu kieu. Kan perlu di aya jarak. Takbir. Oh. Sabaraha senti kan aya jarak. Pas tahiyat akhir kada jeli. Jadi namina membereskan sabar tidak harus selalu padat. Paling padat itu takbir moal nyaman. Tahiyat akhir moal rawas. Jadi tidak sepadat yang dibayangkan. Nah hadis ieu mah soal Imam As-Sunani nuju ngagambarkeun posisi tangan. Tadi takbir sudah ke ruku dina tuhur itidal sejajar sareng bahu takta. Ketika sujud tidak direnggangkan, tidak dirapatkan, biasa. Telah dijelaskan oke ujung kaki seluruh menghadap kiblat. Jadi penekanan hadis ieu mah dina dampal panangan jeung dampal sampean. Wa idza jalasa sarta nalika Nabi calik fi raqatil akhirati dina rakaat anu terakhir qaddama Nabi mayunkeun rijlahul yusra sampeana anu kiwa anu kiri anu kencak. Jadi maksud qaddama teh teu dicalikan. Pan tadi mah jalasa duduk jalasa fi, jadi duduk pada kaki yang kiri. Ia mah qaddama di kaparina teh teu dicalikan maksudna. Jadi praktekna teh qaddama rijal yusra teh pan tadi mah duduk ikhtilaf mah kieu dicalikan. Jadi kita cepet qaddama teh dipapayungkeun. Ah, ieu teh celukan insyaallah teh dipapayungkeun teh digeserkeun. Eta qaddama tidak diduduki. Berarti lamun tadi pada teuing sampai ka hese, nah jadi tidak sempurna. Nah, qaddama rijlahun yusra. Wa nasabal ukhra anu kenca dikapayungkeun teu dicalikan. Wa nasabal ukhra anu hiji deui nasoba ditancapkeun sabdosna mah supados dugikeun ka ujung-ujung ramona menghadap ngarap kita. Punten, Pak. Seueur keneh di urang teh bab calikna mah tos leres. Tahiyat awal ieu tahiyat akhir ieu sampean henteu nilep. Nah, anu kieu anu kieu ya sakira naik ke ngeri rumah mulutnya gitu. Tapi upah kita yang wadah pernah ditancap gitu. Omah dari kasujud mah seluruh jari, jari tangan ataupun jari kaki diusahakan menghadap kiblat.
Wako ada sarta nabi calik alamak adatihi dina luhureun pinggul, pinggul teh naonnya bahasa Sundana? Cangkeng. Eta cangkeng anu kencang. Itu. Kumargi anu katuhu ditancepkeun sampean kiwa teu dicalikan, maka beliau duduk di atas pinggulnya. Hartosna teu kawagel ku sampean katuhu atau napi kencang. Janten weh miring. Nah, hadis riwayat Bukhari. Dina 10 salam aya pembahasan ngeunaan nu tadi Bapak Ibu mengangkat tangan. Ternyata Sahal Imam As-Sunani mengangkat tangan teh aya 3 rupi. Aya nu kieu Bapak Ibu. Tadi nuka hiji sarang antawis mengangkat tangan sarang takbir Allahu Akbar hiji kan. Nuka dua Allahu Akbar namanya panangan di sholat harap beres Allahu Akbar. Nah nuka dua ayo gerakan gerak Allahu Akbar. Tiwanana aya riwayatna. Nah, kan anu disodorkeun ku Imam Ibnu Hajar mah dina Bulgumarom nu bareng. Bareng antawis bacaan dan gerakan. Kapungkur emut pembahasan ti Asrama Cibogol Ustaz Dayat dina kitab Tuhfatul Ahwazi syarah At-Tirmizi dibahas. Anu kahiji utamina kangosaha, anu kadua utamina kangosaha, anu katilu utamina kangosaha. Anu bareng antawis bacaan sareng gerakan. Allahu Akbar. Imah utami kangosaha rea tiasa kaango. Kondisi mustaqim makmum nu kumaha ge tiasa atur. Tapi saur Imam Al-Barakfuri upami makmumna teh anu lolong mamun telalong sarerea mending nu mana salat heula maksudna supaya naon teu ngeulaan salat heula gerakan heula anu lolong tapi ngadangu gerakan heula artinya gerakan heula Allahu Akbar. Nah kan nolong mah namanya bergerak. Terus upami sadaya mahmudnya tapi mahmudnya mayoritas anu torek. Mana ada lah bisa upami anu torek. Salah ada lah kadang-kadang. Jadi saminya. Jadi pokok nama anu tiru tadi teh. Mana anu utami kalau nolong, mana anu utami kalau anu torek, mana anu normal. Nah, numawi Imam Ibnu Hajar nyodorkeun teh anu bareng antara gerakan sareng bacaan. Karena itu diantarana selain hadis riwayat Bukhari anu kadua eta anu tiasa dituturkeun ku sararea. Nah, eta nu digambarkeun ku Imam As-Sunani ayat 3 rupi cara takbiratul ihram diantawisna. Kata Nabi pindah dari satu gerakan kepada gerakan yang lain. Nah, anu salajengna hadis 285, 286, 287 eta teh macam doa iftitah. Mangga bari milih anu mana? Sok kana diaos heula. 285. Dari Ali bin Abi Thalib, dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bahwasanya apabila berdiri kepada sholat, dia membaca wajahku yang artinya aku hadapkan mukaku dengan ikhlas kepada Tuhan yang menjadikan langit-langit dan bumi, sampai ucapannya minimal muslimin
Minal. Minal muslimin, hai Tuhan kau lah raja, tidak ada Tuhan melainkan kau. Kau Tuhanku dan aku hambamu. Sampai akhirnya diriwayatkan dia oleh muslim dan satu riwayat baginya bahwasanya yang demikian itu di salat malam. Ya, Gusti Buring dibaca lengkap benarnya. Dina 10 salam ku Imam Asanani di serat lengkap. Wajjahtu wajhiya lilladzi fatarass samawati wal ardo. Terus hanifan musliman wa ma'ana minal musyrikin. Terus inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Terus la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Kadituna panjang keneh Bapak Ibu. Allahumma antal maliku la ilaha illa anta, anta rabbi wa ana abduka. Dolantu nafsi wa taraktu bidanbi fagfirli dunubi jami'an. Innahu la yaghfiru dunuba illa anta wahdini li ahsanil akhlaqi. La yahdi li ahsaniha illa anta. Wasrif anni sayyi'aha la yasrifu anni sayyi'aha illa anta. Labbaika wa sa'daika wal khairu kulluhu fi yadaika. Wasyarru laisa ilaika anabika wa ilaika tabarokta wa ta'alaita astagfiruka wa tubu ilaika. Apa Bu? Nah, jadi mun bade wajah tuh eta kada sampai ka wa tubu ilaika, teu sampai minal muslimin bade ni. Kitu. Janten teraskeun sampai ka engse. Tah ieu kelengkapan teh sori pamasonan teh. Kan tadi dina bulughul mah seolah dipotong. Minal muslimin. Nah, kan itu kan dijelaskan deui ku Imam Ibnu Hajar teh, Allahumma anta antal maliku la ilaha anta, anta rabbi wa ana abduka ila akhirih. Tah sampai akhir teh sampai astagfiruka wa tubu ilaika. Bade ngangon eta mangga. Munti awal kedah padanten jeung imam, bisi urang panas eta imam subhanaka. Kumaha apa kitu? Liren. Jadi ketika bade ki Bapak Ibu. Bade ibtitah nuju wajah tu, bade ibtitah nuju aroma bain-baini, bade ibtitah nuju subhanaka. Ketika imam tos mulai bismillahirrahmanirrahim, tos liren. Tongkeke cicing urang can angeus. Tos liren, Pak. Kumaha ayat Al-Qur'an jelas ida qul Al-Qur'an pas kami lalu wa situ. Ketika Al-Qur'an dibacakeun jempe regepkeun. Gitu. Dina salat wajib hukumna. Nah, hiji tah? Siap, Bu? Eta nu kahiji. Nu kadua. Coba diawas doa ibtitah nu kadua. Lima lengkap di seratna ku Ibnu Hajar. 286 sahut. Dari Abi Hurairah ia berkata adalah Rasulullah SAW apabila bertakbir buat salat ia berhenti sebentar sebelum membaca Al-Fatihah. Maka saya bertanya kepada sabdanya, aku mengucap Allahumma ya artinya hai Tuhan, jauhkanlah antaraku dan antara dosa-dosaku. Bolehnya jauhkan sebagaimana engkau jauhkan antara timur dan barat. Hei Tuhan, bersihkan daku daripada dosa-dosaku. Sebagaimana dibersihkan baik yang daripada
Ya. Kotor. Ya, hai Tuhan. Mandikan daku daripada dosa-dosaku dengan air dan air dingin yang beku dan timbun dingin. Mencapa kalau. Anu kedua. Macam doa iftitah teh. Allahumma ba'id baini, ya Allah tebihkeun antawis abdi wa baina khotoyaya, sareng dosa-dosa abdi. Disebab dosa, maksudna penyebab dosa. Jadi ya Allah tebihkeun abdi tina sabab-sabab nu ngajadikeun abdi tiasa milampah dosa. Pan dosa mah nalika deg itu jadi nyungkir kalau teh perkara anu bisa nimbulkeun dosa. Kama ba'atta bainal masyriqi wal maghribi, sakumaha anjeun nebihkeun timur non barasa Sunda mah dan wetan barat kulon antawis wetan jeung kulon. Nyuhunkeun ditebihkeun ka Allah teh tina perkara-perkara anu bisa ngadatangkeun dosa saperti ngajauhkeunana wetan jeung kulon. Doa ieu oge Bapak Ibu selain urang permintaan ka Allah oge ngagambarkeun ikhtiar anu kedah ku urang dilaksanakeun. Jadi ulah sampai ka antawis doa sareng kahirupan patojanian. Ongkoh dina doa, ya Allah tebihkeun abdi sareng dosa-dosa abdi. Sapertos ditebihkeunana wetan jeung kulon. Tapi karena pinosaleun pepet wae. Dideukeutan wae kitu. Lamun misalna pemuda jeung pemudi bobogohan, imah sareng teu bobogohan boncengan. Ya cerdas teu boncengan nah, ngojek. Jadi patojaiah jeung doa. Allahumma nakini, ya Allah bersihkeun diri abdi min khotoyaya tina dosa-dosa abdi kama yunaffas saubul abyadu minad danas. Seperti dibersihkeunna baju kain anu bodas minat danas tina kokotor. Dua ieu ngalambangkeun ngeunaan proses taubat. Jadi nyuhunkeun ka Allah pangampura oge dibersihkeunna diri tina dosa. Mangka engke dina kahirupan Ibu ketika aya musibah, ketika aya perkara anu teu sapagodos jeung diri, maka bisa jadi eta teh pangijabah tina doa ieu. Baju bodas diseuseuh. Kinten-kinten nyeuseuhna lalaunan atawa napi supados bersih. Lalaunan. Gosrok pak, itu supados. Jadi digambarkan baju bodas teh, nyuhunkan ke Allah magfirah. Allahumma ya Allah aksilni bersihkan diri abdi min khotoyaya tina dosa-dosa abdi bil ma'i wasalji wal barodi. Padahal itu sarena jenis cai. Al-ma'u cai as-salju hakikatna mah cai. Al-barod cai ai al-ma'u mah cai ilahana cai. As-salji mah di dieu diartoskeun air dingin yang beku. Al-barod embun dingin ibun. Naon maknana diantawisna? Bagaimanapun caranya yang engkau ridhoi, ya Allah, ampunilah dosaku. Jadi, masrahkan diri ke Allah. Maha ya Allah nyangakeun abdi anu pinuh ku dosa ieu, bade kumaha wae
perkara anu dipayunan ku abdi dina kahirupan ka payun asal eta meusian dosa abdi, abdi pasrah. Sorotos kieu Bu, di zaman Rasul aya istri anu zina teh sumbing ka Rasul. Ya Rasulullah, abdi tos zina. Ku Rasul teh pantua ka langsung ditampi kesaksianna teh dugikeun ka dibuktikeun. Ngaha anjeun teh ngandeg atawa napi henteu. Dugikeun ka sumping deui ka Rasul. Ternyata eta istri teh ngandeg. So Rasulullah sok uih heula dugikeun ka lahiran. Tos lahiran sumping deui ka Nabi. Uih heula dugikeun ka porot nyusu. Tos porot nyusu nemek so Rasul ka para sahabat. Sok talian ieu istri teh dina tiang pancuh ulah aya orat anu katutupan sok baledogan. Ternyata istri anu dihukum teh pernah menikah dan ketika dia dihukum harus menerima hukuman rajam dengan dilempar sampai meninggal dunia. Nah anjeunna teh masrahkeun diri jiga kitu kulantaran ngamalkeun doa ieu. Hoyong bersih gitu Bu. Tadinya tebihkeun dosa pidosaeun cigah wetan jeung kulon, bersihkeun abdi tina pidosaeun saperti bersihkeun kokotol tina baju bodas, bersihkeun abdi bade ku cai, bade ku ibun, bade ku salju, pokona mah asal diri abdi bersih. Jadi memasrahkan diri kepada Allah. Nah, terkadang urang teh salat teh teu puel. Teu 100% pasrah. Bahkan beres sholat teh lalentokan deui. Maka para ulama gambarkeun di antara anu bisa ngajadikeun urang khusyu teh ketika saacan sholat urang pasrah ka Allah, mengakui dulu apa saja dosa kita. Eta margina teu ditampi doa ataupun sholat seseorang yang bersikap dan berhati sombong. Nah, terumasa kotor. Enggak teh aya kaitanana sareng gambaran Rasul bahwa salat itu seperti mandi 5 kali satu hari. Pan Rasul pernah naros ka para sahabat, kumaha lamun aya jelema mandi 5 kali sapoe? Saur para sahabat, ya atuh cenah ya Rasulullah, bakal bersih kacida. Tah, saur Rasul eta teh gambaran salat wajib, salat fardu. Maka satu di antara tips untuk khusyuk di dalam sholat teh sadari diri, sadarkeun diri heula saacan sholat teh boga dosa naon wae ka Allah teh. Nah, ke aya kaitanana Bu. Sareng talangke dina bade ngalaksanakeun sholat. Bade sholat teh harese wudu misalna teh gancang. Teu perhatikeun kira-kira jelema nu kitu ngagambarkeun boga dosa teh. Cigah nu henteu boga dosa. Nah, salat diengke-engke, wudu teu diperhatikeun. Terus engke aya kaitanana jeung katertiban tempat, katertiban pakaian, salatna di mana. Terus naon? Tempatna bersih atawa henteu. Jadi doa iftitah ieu teh ageung pisan hikmahna teh. Ngaposisikeun diri urang sateu acan teras majeng ngalaksanakeun salat dina anu bae dilaksanakeun teh merasa diri memang kotor dan harus meminta ampun kepada Allah. Lamun jalma anu teu ngarasa kotor ibak moal. Moal. Padahal cepat rumah cek batur mah bau cek aja nama macam dah sengit kene moal moal ibat gitu. Tapi orang yang merasa kotor dia akan mandi. Jadi antara sholat ka sholat teh terus ngevaluasi diri di duhur ka asar. Tah saya acan ngalaksanakeun asar teh tah Bu, engke aya kaitan sareng hadis ar-ribat. Ribat. Sang Rasul di antara mukmin yang beruntung itu mukmin yang punya sifat ribat. Non ribat teh waspada dari salat ke salat.
Kemudian orang yang ribat itu berdoa setelah beres sholat itu, tengah doa ke Allah, ya Allah semoga aku dapat melaksanakan sholat selanjutnya, terus gitu berputar. Artinya bu, dari sholat ke sholat teh diemutan, misalnya ayeuna tos rengsenya tadi isya. Nah ketika menjelang subuh orang yang ribat itu henteu mepet pisan karena waktu sholatnya. Tapi ayah renungan, ya bade sholat subuh ya, dievaluasi ti isya ka subuh teh. Naon kesalahan, naon katalangkean. Ketika mengangkat kedua tangan teh maca doa itu benar-benar merasa kotor we. Di subuh ka duhur ka evaluasi deui. Naon wae ya kok kotor salila subuh ka duhur teh. Tapi sanes satosna bae kok kotoran heula ge, engke mandi. Sanes. Tapi maksudna selalu ingin diampuni oleh Allah. Ti duhur ka asar, ti asar ka maghrib, ti maghrib ka isya, kitu terus. Maka bakal menjadikan pribadi anu digambarkeun ku Allah, inna sholata tanha anil fahsya wal munkar. Jadi ngariksa diri wae. Naonnya nu kotor nu can kabersihkeun tina diri, tina lambai, tina soca, tina cepil, tina perilaku, tina hate. Terus jadi setiap sholatnya ka evaluasi teras. Nah, kita menjalani sholatnya cegah itu kumaha. Luar biasanya. Nah gitu. Ini teh neme lebet karena doa ibtidah. Jantan Bapak Ibu, kedah tenang bok imam atau nabi makmum maca doa ibtidah teh kedah nyerap kana hate. Nyuhunkeun ka Allah hoyong ditebihkeun dina mangrupa-rupa pirsan. Bahkan sareng para ulama tidak boleh kita menantang Allah dalam hal dosa. Tekengeng Bu. Tekengeng ngadua kieu. Ya Allah, sok uji abdi. Tidak boleh. Tidak boleh meminta ujian, tidak boleh. Cicing nagog misalnya di tempat WTS, di tempat PSK, ya Allah sok uji abdi. Tidak boleh. Justru ku doa ieu teh justru hayang dijauhkeun. Wah, dan yang penting mah hatena bersih, cicing we gitu. Wah, entong, tidak boleh. Harus menjauh. Kumaha ge aya kaitanana sareng doa anu sok di dawamkeun ku Rasul, ya muqallibal qulub sabit qalbi ala dinika ya. Bisa jadi keimanan anu dijaga berlama-lama tak langsung blank gitu. Nah, maka minta dijauhkan. Hartosna ulah mepet-mepet tuluy kana pidosaeun. Nah, ieu diantawis naon anu kapaham tina doa Allahumma ba'id baini. Ieu teh upami dina kurikulum diniah mah ieu teh diniah terus diajar Allahumma ba'id baini. Pami RA subhanaka. Jadi pami budak RA beres di RA masuk ke kelas 1 tah diajar Allahumma ba'id baini teh sataweuneun. Masuk kelas 2 can lancar keneh terus. Baru masuk kelas 3, kelas 4, kelas 5, kelas 6 masuk ka sanawiyah tos mantep ya, tos apa sareng terjemahna. Nah ieu anu salajengna cobi anu subhanaka ti Umar. Mangga. 28. Iya anu katilu. Jeneng tiasa nu kahiji, tiasa nu kadua, tiasa nu
katilu. Nu katilu mah subhanaka. Ya Allah maha suci anjeun, Allahumma ya Allah wa bihamdika jeung maha pinujina anjeun, wa tabaraka jeung maha barokahna ismuka asma anjeun, wa ta'ala jeung maha luhungna jadduka jadun kamulyaan, wala ilaha jeung taaya anu hak disembah geuiruka anging anjeun. Hadis ieu saur Imam Ibnu Hajar diriwayatkeun ku Imam Muslim ngagunakeun sanad anu munqati. Jadi munqati teh dina sanadna aya rawi anu anjeuna teu nyambung naha hiji atanapi dua tapi tidak berurutan. Kaya lawan tina munqati teh mu'dol. Jadi kieu Bapak Ibu. Hadis teh kan kapenakuran teh dina kitab. Kitab Bukhari, Kitab Muslim, Abu Dawud, Tirmidzi, Nasa'i, Ibnu Majah. Da berumah-umah imam nyanak tina kitab-kitab eta. Tah. Misalnya Imam Bukhari anjeunna teh gaduh guru. Guru na Imam Bukhari teh gaduh guru deui, gaduh guru deui, gaduh guru deui. Sampai ka Nabi. Aya di antara anu nampi eta hadis teh aya anu ti Imam Bukhari misalnya langsung luncat ka guruna guru Imam Bukhari, ari nami guruna anu asli teu disebut. Abdi nampi ti padeni, sadama di padeni, padeni nampi ti apa? Abi tuh langsung we, abi nampi hadis di apa? Padahal abi tak pernah, dah pernah nama saran? Padeni pernah? Tah, enggak teh. Abah nanti ti bapak, bapak ti rapi, rapi ti usah rapi ti. Tos mah abi teh tenyebatkan nami padeni, tenyebatkan ini nami bapak di dua kali tah. Tapi itu berurutan munqati. Aya deui kita dua generasi. Ibaratna langsung karakli dua generasi kaliwat mudol. Jadi bu dina hadis mah pami urang ngaku narima cariosan hiji jalmi tapi teu sajaman. Cigah cek ibu teh Sukarno berkata, pernah-pernah ting Sukarno. Tah, teu disebutkeun ti mana nyanakna, doib langsung eta teh ti beueuh. Kayaba mun disebutkeun Sukarno berkata dalam buku anu misalnya. Sukarno berkata meunang neangan tina Google misalnya. Gitu. Jadi dina hadis mah kada disebutkeun ti mana ngalakuan naon. Nah, eta yeuh musim soal al-hafi di belajar munqati. Dan diriwayatkan oleh Ad-Darqutni dengan mausul. Ari mausul mah lawan tina munqati. Jadi mausul mah sadayana nyambung. Imam padahal dia disebutkeun Darqutni, Darqutni guruna Imam Darqutni, guruna guru, guru-guru terus sampai ka Nabi teh sadayana sejaman dan bertemu dan mendengar langsung mausul. Dan mauquf, ai mauquf naon? Mauquf mah ieu teh sanes cariosan Nabi tapi bacaan sahabat. Saha sok didinya? An Umaro annahu kana yaqulu. Jadi nu sok maca dua ieu teh saha? Umar. Tapi teu sarios-rios upami hadisna sahih. Da Umar moal sapati-pati ngamalkeun kecuali contoh di Rasul gitu. Atos teh Bu, kan sahabat yang ngamalkeun teh contoh tisa. Di Rasul mangka marfu pami langsung ti Nabi cariosana cariosan Nabi. Mauquf sebetulnya hadis ieu cariosan sahabat. Maktu cariosan muridna sahabat disebut tabi'in. Teu sarios-rios. Bade cariosan Nabi, bade cariosan sahabat, bade cariosan tabi'in oge. Asal jelas yen eta teh ti Nabi sadayana oge.
Nah, maka ngeunaan doa anu katilu ieu, nu kahiji, doa ieu diriwayatkeun namanya ku Imam Ad-Darqutni sahih, saur Imam As-Sunani. Kadua diriwayatkeun ku Imam Muslim. Dina sahih Muslimnya ternyata aya. Jadi aya nu mausulna pan aya saur Imam Ibnu Hajar mah mun qati. Nah ternyata aya jalur anu mausulna anu nyambungna aya nu salametna. Hadisna dina riwayat Muslim teh hadis nomor 388. Ieu kalau ngabuktoskeun nya, Pak, yen hadis ieu tiasa dianggo. Pilih kayak orang jadi ragu, tisaprak dijelaskan jadi ragu. Tiluanana dipilih. Terus hadis ieu diriwayatkeun selain ku Imam Muslim sareng Ad-Darqutni. Diriwayatkan oleh ku Imam Abu Dawud sahih hadis nomor 776. Jadi tiasa ibu bari nu mana bade wajah tu kedah beres, Allahumma baini kedah nyalse, subhanaka ulah tong gancang teuing maca ieu ge kudu tenang. Ngan ieu teh cenah imam teh disebut maca wajah tu piraku da gancang, disebut alma bait baini teu tamat tapi subhanaka teu angeus. Jadi kedah tenang memang. Nah eta Bapak Ibu bab iftitah, nu mana doa iftitah ieu teh diaos saatos takbiratul ihram. Satu acan tangun dalam ke urang bahas hadis nu tangun nomor 288 dah. Nah insya Allah ieu mah tarik napasna kedah rada jero bab sifat sholat mah ragi na tina kitab sholat. Jadi wayahna sabar gitu, setiap gerakan teh ngangkat tangan tah dalilna. Naha sujud ulah kieu tapi kieu tah dalilna gitu. Naha ruku teh nyepengan tuhun tah dalilna. Naha maca iftitah teh kitu tah dalil. Sadayana dipapai jadi mata rada panjang gitu. Ayeuna teh pami dumasar dalil nu namé dipelajari teh salat urang teh karek iftitah. Salat urang teh namé iftitah padahal unggal dinten tos dugikeun ka salam nyata sabi ya Pak Ustadz, terus kak uninga di Ustadz Nusane imam pedahwe di dalam sedih gitu namanya dunia iftitah. Insya Allah kita orang teraskan karena ta'uz atau nabi ta'awuz. So itu nukar kuhantun aku lukuh lihada astagfirullahaladzim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.